guru sim kuring endai guru sekarang ayeuna eta urang dibaturan ku Nisa Sabian KW 10. Hey, boleh dong. Oke. Yong, Yong, si Ayong. Ini serang Yong si cantik Clara dari Rawabango nya. Berikut kuring jeung si Yong ya, si biar aku lamun wanita hijaber. Hobinya makan apa, Yong? Makan bakso. Oh, kirain makan makan suami orang. Ahuy. Can laksana. Yong, si orang boga sisikatan nya tina apel. A P Z. Heuh. A apel, heuh nya. D bener apel. C C cek aing apel apel. D D lah memang apel atuh. E emang apel sih. F F fun apel. Fun. F U N. Jadi apel itu membuat kita senang, bahagia, gembira. G goblok kayak apel apel. Anjir disebut goblok ka urang. Eh lain, geus bener ieu cenah G lah G, goblok cek aing apel apel G nya. H hari itu ndai makan apel sama Iyong. Asik. Sapotong ewah. I. Sapotong Bari jeung hayang I I itu apa? J J. Jangan lupa J, makan apel. Bukan J, Oh, J. J J, ieu pan orang Sundanya ampura. J, jangan lupa makan apel. Bisa. H Kak, kamari urang nggak ada apel. Kamari. L nya. Lalaki anu keren mah anu maco mah Ngadar apel. M. M. Makan apel rame-rame asik loh, asik. Sagegel ewang. N. Heeh atuh ih. Kayak kela atuh ya kela ulah ganggu urang ah. N. Ndai oge sukana apel. O Oh, oh my god apel. Astagfirullahaladzim. P nya perempuan sekarang sukanya makan apel loh, Yong. Ki kimari urang makan apel. Maksanya bagus. Kimari urang ada apel. R remaja-remaja sekarang harus banyak makan apel untuk pertumbuhan gigi dan tulang. Oh, iya. S Siap eh. siap siap teh dan apa? Eh, sorry mau pura di kaunya di skip we pas goblok dah mah. Tolol ya tolol. T T ti kamari eta aing yang apel nyirang. Can kabeli. Can kabeli keneh. Iya, Astagfirullahaladzim. U Apel. V Pineapple. Non W W W nya wanita-wanita sekarang harus banyak makan apel demi kesetiaan dan ketulusan hati yang tulus. X X X kamari makan apel. Y Yang tidak suka makan apel atau kampungan. Z nya jangan lupa makan apel. Udah aja, udah ya. Tah sakitu we pamirsa sadayana ti kuring all about apel. Di A nya Z nya lamun aya nu salah atau nepi nu kasinggung hampura da sim kuring mah jeung teu gaduh. Naon nya teu nyambung. Yo aya salam-salam terakhir ke netizen sekalian. Tetap ikutin YouTube-nya. Ndai Bodor Hungut. Like, comment, and subscribe. Alright? Alright, tetap alright betul. Oke, thank you. See you.